أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من أهان أيزل خمسة من الناس خسر خمسة أي أهلك خمسة أمور من استخف بالعلماء خسر الدين ومن استخف بالأمراء خسر الدنيا ومن استخف بالجيران خسر المنافع ومن استخف بالأقرباء خسر المودة ومن استخف بأهله خسر طيب المعيشة. Manane wallahu alam bihaqiqatil murad. Diriwayatkeun ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ahana sahasa jalma anu ngahinakeun khamsatan minan nas ngahinakeun kana 5 perkara 5 sifatan anu aya di manusia. Sahasa jalma anu ngahinakeun kana 5 sifatan 5 karakter anu aya di manusia khosir khamsatan ay akhlaka khamsata umur maka bakal rugi 5 perkara. Maka bakal rusak bakal rugi pikeun jalma anu ngahinakeun kana kajalma anu ngagaduhan karakter nasib 5 perkara ieu. Sebab 5 perkara ieu aya di hakikatna adalah nasib dari Allah Subhanahu wa taala, bagian dari Allah Subhanahu wa taala. Mana anu 5 ketika orang ngahina bakal rugi pikeun diri urang keneh. Manis takhofa bil ulama, sasa jalma anu ngahinakeun ka ulama khasiruddin, maka bakal rugi agama. Maksud rugi agamana sanajan eta jalma pinter luar biasa, pinter dari segi agamanya, pinter bacaan Qur'annya fasihat. Tapi awas ketika menghina ulama, terutama menghina para habaib, awas suatu saat bakal rugi agamanya. Apa arti rugi? Yaitu suatu saat su'ul khotimah. Na'udhu summa na'udhu billahi min zalik. Contoh di zaman sekarang yang ramai itu namanya. Kedua, wa man istakhafa bil umara khasir dunya. Sasa jelema anu ngahina ka pamarentah bakal rugi duniana. Nah rugi duniana kalau memang pemerintah yakin salahnya, yakin fatal, itu harus kita doakan, bukan dihina tapi didoakan. Supaya apa? Supaya diberi taufik dan hidayah. Kenapa? Kalau dihina kita akan rugi. Pertama, kita akan dipenjara. Ya, kalau dipenjara kan gak masalah. Kalau memang benar, berarti dalam penjara itu berarti suatu perjuangan lillahi kalimatillah, suatu perjuangan ngeluhurkeun agama Allah, seperti para baik Rizik, Habib Bahar itu kan dipenjaranya karena lillahi kalimatillah, karena meluhurkan meninggikan agama Allah, bukan karena semata-mata dunia, bukan. Nah, berarti kalau kita menghina ulama akan rugi dunianya. Contoh minimal kalau kita menghina Bapak RT Bapak RT itu kan gaji pangritikna gawe pangripuhna, gaji pangritikna gawe 24 jam eta pagawean RT.
RT dah. Tapi ketika ngahina ke RT, awas, jangan sembarang RT, jangan dihina ke RT, awas, gak bakalan kebagian bansos, gak bakalan kebagian BLT, nah gitu, rugi minimal kan rugi di dunia, yang lain kebagian, udah kebagian, gitu kan. Dua, katilu saur Kangjeng Nabi matak rugi ketika ngahina manusia, bakal rugi pikeun diri urang kene. Wa man istakhafa bil jiron, sasa jalma nu ngahina ka tetangga, khosirul manafi', bakal rugi ka manfaatanana. Maksud rugi ka manfaatanana ketika urang ngahina tetangga, ketika urang butuh kata tangga, mau ada nulung ka urang, mau ada kebantuan ka urang, kusabab urang pernah ngahina, leungit tah kamanfaatan tetangga. Apa arti hidup di kampung, di kota tidak bertetangga percuma, sedangkan kita membutuhkan tetangga. Kalau kita tidak membutuhkan tetangga, bagaimana kalau mati? Emang bisa mandi sendiri mayit? Emang bisa nyalat sendiri mayit? Bisa ngebungkus sendiri mayit? Gak mungkin bisa kan? Nah, kita perlu tetangga. Makanya jangan menghina tetangga. 3. Keempat, wa man istakhafa bil aqriba, sahasa jalma anu ngahina ka karabat, ka dulur, ka baraya, khosirul mawadah, bakal rugi kacintaanana. Moal aya rasa cinta, rasa deudeuh jeung nu jadi dulur, kusabab ngahina ka nu jadi dulur, leungitlah keendahan, keistimewaan satu keluarga eta. Leungit kabatur bae oge ulah ngahina komo di jeung dulur, leungit kacintaan jeung nu jadi dulur. Ieu akibat jadi silaturahmi teu aya teh ieu akibat ngahina kanu jadi dulur. Kalimat terakhir, wa man istakhafa bi ahlihi, sasaja manu ngahina ka keluarga, pamajikan, ngahina khosiratibal maisah, bakal rugi geunahna kahirupan. Iya dong, coba urang sebagai salaki ngahina pamajikan, kabur, rugi, katirisan bro, katirisan euting kabur pamajikan, kehidup bapana kabur, rugi. Tuh, tibal maisah, bakal rugi kangeunahan hirupna. Moal ngeunah hirup sanajan loba duit, sagala loba kadaharan di imah, kursi ngeunah empuk, kasur spimbret tau ngaranna 15 juta 20 juta, pamajikan teu ngeunah bro. Jangan menghina pamajikan itu. Nah, eta 5 perkara anu teu dimeunangkeun ku Kangjeng Nabi ngahina. Lamun urang kajadian ngahina kanu 5 anu bieu, bakal leungit kamanfaatanana, bakal rugi jeung urang-urang keneh. Pertama, lamun ngahina ulama bakal rugi agamana, alias bakal suul khotimah. Kedua, ketika ngahina pemerintah bakal rugi duniana. Katilu, ketika ngahina ka tetangga bakal leungit kamanfaatanana tetangga. Kaopat, ketika ngahina dulur bakal leungit rasa cinta, rasa deudeuh jeung jadi dulur. Kalima, lamun ngahina pamajikan bakal rugi moal ngeunah kahirupan nana, sanajan bro di juru
bro dipantok ngalayah di tengah ieu mah kakak kolong-kolong si Jabri gilu ngaji tetap malah beunah kehidupan. Masya Allah, mudah-mudahan urang sadaya masih dijaga na sifat ngahina eta. Penting urang mah dihinakeun bae, bae. Kamu dah hinaeun, bener teh? Dihina makeun bae, penting urang ulah ngahina. Cukup sekian dari saya, mudah-mudahan ada manfaatnya khususnya buat saya umumnya buat para sahabat-sahabat. Kalau ada benarnya itu semata-mata hakikat dari Allah Subhanahu wa taala. Syariat diuruk tilu janten guru aman aya salahna kata semata-mata kaburuan ti simkuling. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.